mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahman. Mang Jaya sapara kanca badai neraskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ye dongeng para wargi sadaya karangan Watatang ayeuna nincak bagian ka-29. Mitra kaum dang, kocapkeun para wargi sadaya kaayaan tului jalan, atuh tirai poe, rakarai poe. Ibu Mariam kalah kabeki ruksak, awak narang kebong kari kulit jeung tulang telain bobohongan para wargi sadaya. Sudah kana barang dahar, sudah kana sare, tina bakating kumikiranu jadi anaknya Tanah Pardi. Atunyi Aminah ge kabawakeun nguluwut ningali kayanu jadi indung kitu. Malah ngarasa salempang sedeng pasasmita geus aya kana opat poena can balik-baliknya takir ngalap elmu kasa urang jago ditatar pakidulan bawahan ranca buaya. Nu aya di imah lintang ni Aminah jeung gandekna duaan katelasi badak jeung Juheb. Manehna henteu diparentah kudu milu maluruh Mang Darta ongkohan si badak acan cager kene. Tas katiruk bedog puhu pingpingna ku Juheb waktu tarung jeung si Sebul, akhirna Nyi Aminah kabawakeun jadi gering sabab kurang sare. Ongkohan mikiran teuing nu jadi inung anu beuki lila asa beuki parna ngayak-yak teu daek hudang-hudang acan. Dina hiji peuting waktu Juheb jeung si Badak keur tingjarentul di tengah imah. Kira-kira jam 23:30 keur meujeungna sepi jempling. Barakata ku Nyi Aminah kadenge sora nu seuri di pongpok kamar. Menimba barak katakan si Ganu suka kalawan nyarita sorana rada badak. Nyai, nyai hayu urang ulin jeng akang nyai. Urang ulin kataman anu endah nyai. Urang sosonoan nyai jeng akang di taman. Sabab akang jeng nyai geus ngahiji batin. Kitu nu kadenge harita ku Nyi Aminah, korejat harja Nyi Aminah ngorejat hudang tuluy culang cileung. Jajantung ratug siga nu reuwas ret kana panto kamar katingali rekep nutup. Keur kitu reket sada anu mukakeun jandela kamar. Gilek Nyi Aminah ngalieuk anda breh sidik pisan katingali aya hulu bagong keur nyangheuy dina jandela. Jerit Nyi Aminah ngajerit tarik pisan puguh we. Juheb jeung si Badak ting korejat harita teh kaget campur reuwas. Ngadenge sora nu ngajerit, sirik Juheb nyerilik samalah make ngalugas bedog sagala. Timuruna maya jelema jahat asup ka kamar, barang berai panto kamar dibuka. Kebeg si Juheb ngakebeg reuwas dumeh ningali Nyi Rukmini keur gugurubugan bari ngarungkupan maneh ku Simbu. Nyai, kunaon nyai teh kunaon nyai? Tanya Juheb bari ngadeukeutan salenteng si Badak nyampeurkeun bari suku ingkud-ingkudan. Sabeulah para mitra satengah digugusur. Hayang naon cen Juheb? Si Badak nanyakeun bari ngareret ka Nyi Rukmini nu keur gegerepekan. Harita teh bari ngarungkupan maneh ku Simbu. Teuing atuh. Eta geuning gegerepekan kitu bari ngarungkupan maneh ku Simbu.
ditanyai ku dewe tu nemalan-nemalan acan teh maju heb. Cik ingat tu buka kainya simutna juheb lain colohok wai lain ma sok buka dinya simutna si badak minta muka simut ka juheb ko jengkang juheb ngadeketan tului ngarongkong kana simut ana bre simut dibuka karuas juheb beki asa tambah kaget mulain heureuyan samalah make jeung ngejat sagala ka tukang meh-mehan rek narumpak si badak sabab harita nyeruk mini ngadak-ngadak beungeut narobah teu beda ti anjing malah harita disada guguikan akhirna mah Nyi Aminah, hapunten Nyi Rukmini. Nyi Aminah, hapunten para mitra. Sana Nyi Rukmini, hapunten. Nyi Aminah, hapunten. Nyi Aminah nu asalna wujud manusia robah jadi wujud anjing. Celeng luncat tina ranjang terus asup ka kamar Ibu Mariam inungna. Guik-guik anjing disada guguikan. Bari siga nu rek naek kana kasur anu keur dipake ngedeng ku Ibu Mariam. Parang harita Ibu Mariam ngareret sabab ngadeng nu guguikan atuh cerit Ibu Mariam ngar cerit. Tarik pisan nepi ka Ibu Mariam ngelepek kapiuhan. Beretek juheb muru. Dituturkeun ku si Bada kasampak anjing keur ngadepong kana dada Ibu Mariam. Bari disada guguikan samalah make ngaluarkeun cimata sagala siga nu ceurik. Kudasar kitu keur juheb jeung si Bada ngarasa bingung anu lain bobohongan malah reuwas. Ceuk ti muruna palang siang Ibu Nyi Aminah perlaya di apunten. Indungna Nyi Aminah perlaya digegel ku eta anjing. Sanajan geus nyaho Nyi Aminah anak dunungan robah wujud jadi anjing, teu tata pas ini dikadek ku juheb. Tapi edah sakitu dikadek sarta karena kalawan keuna kana bobokongna, teu bentol-bentol acan malah malik ngarengan. Si Hung katingali rangeteng atuh para mitra. Si juheb jeung si badak malunur kaluar ti kamar, tuluy kaluar cocorowokan maksudna mah supaya tatangana daratang. Oi, batur-batur harudang oi. Harudang, harudang. Kitu ceuk juheb cocorowokan atuh masyarakat di eta tempat nu geus sarare jeung nyaring kane. Kabeh oge kaluar ti imahna masing-masing tuluy maruru bari sabagian aya nu marawa pakarang. Aya ge nu mawa halu jeung lian ti eta. Datang ka imah pasasmita jol ieu pada nanyakeun ka juheb anu keur ngajanteng dina teras. Tihara rese sanajan bari jeung geumpeur oge dicaritakeun. Perkara Nyi Aminah ganti wujud jadi anjing. Puguh kabeh nyalampeurkeun pada ngarasa kaget. Bari kajero nuturkeun juheb. Ana ditingali ka kamar nyawe anjing keur campego gigireun Ibu Mariam. Bari para mitra disada guguikan sedeng Ibu Mariam mah ngalempreh teu inget-inget kapidara siga naon para wargi. Tuh. Nah, cenah dongeng teh pamohalan ding cenah Mang Jaya mah nya jelema jadi anjing. Moal tiasa para mitra jalmi mah moal tiasa jadi anjing. Namung dina dongeng ieu minangka sahiji gambaran para wargi. Di mana para mitra sadaya mun urang milampah pada melan model kitu teh lah sigana teh model anjing teh jeung bagong para wargi sadaya. Babi we jeung anjing nu kitu para wargi ngalampahkeun kalakuan model Pardi jeung Aminah kitu. Tadi dieu para mitra sadaya bahan lenyepaneun. Sanes berarti urang bakal jadi anjing bakal jadi bagong para mitra. Namung eta mah kalakuan-kalakuan kitu model kitu mah badis anjing jeung bagong. Mangga bahan lenyepaneun para mitra anu mulia, mudah-mudahan seketik bahan katampi. Atuh kasugri kaum dangu bisi we cenah. Jelema bisa jadi anjing, bisa jadi mah moal tiasa para wargi sadaya. Jalmi mah moal tiasa jadi anjing, moal tiasa jadi bagong para wargi. Tetep we mulih ka jati mulang ka asal. Asal tina taneuh balik deui kana taneuh kitu para wargi. Nyaeta asal ti Allah balik deui ka Allah. Kitu para wargi sadaya. Janten moal jadi anjing, moal jadi bagong da ieu mah mung sakadar dongeng. Ai dongeng teh atuh jauh kana nya para wargi. Ngaranna ge. Ngaranna ge dongeng atuh dikira-kira sangka nyata teh nyaeta ngabobodon ucengeng. Para mitra kaum dangu bisi ieu mah bisi. Cenah Mang Jaya sabada ngadongeng ieu dor palorcaya yen jelema bakal jadi bagong bakal jadi anjing moal sing percanten para mitra urang mah kana maha kawasa Allah Subhanahu wa taala. Yen jelema mah moal jadi bagong moal jadi anjing mung kalakuanana model kitu ieu bahan lenyepaneun. Hayang urang kalakuan jiga anjing jiga bagong ulah tu para mitra da urang manusia. Ai manusia teh makhluk pangmulya-mulyana cenah mungguh Allah para wargi. Mangga tu para mitra urang parantos diciptakeun ku maha kawasa janten jalmi nu pangmulya-mulyana diangkat darajatna para wargi sadaya
akan tingkat nupang luhur-luhurna. Namun kade para wargi margi tiasa wae urang digejretkeun ku maha kawasa. Kitu para mitra sadaya mangga bahan lenyepaneun, mudah-mudahan sakedik bahan katampi. Para mitra sadaya nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Pok saurang lalaki tetanggana pasasmita nanyakeun ka Juheb nu keur ngajanteng dina lawang bari nyekel keneh bedong. Sedeng si badak cimak belak we diuk dina korsi kituna teh bakating kureuwas ku perkara Nyi Aminah jadi anjing. Anjing di mana teh Jang Juheb? Oke, anjing asup ka kamar sagala jeung campengko gigireun Bu Mariam. Urang dieu mah saurang geu unukut anjing atuh. Cek eta lalaki. Duh. Nya eta mah kuring ngarasa kaget teh jeung reuwas teh bohongan atuh. Eta anjing geus sabenerna Nyi Aminah. Tembah Juheb ukur sakitu. Pok nu katelah darojinanya bari neuteup kana beungeut Juheb anu keur ngareretan ka anjing. Kumaha Jang Juheb anjing Nyi Aminah jadi anjing? Keureuy teh. Mang Daroji nganggap heureuy ka Juheb. Nya anang lain heureuy. Pakatanyakeun kalinya ka si badak. Bisi majarkeun kuring ngabohong atau dianggap heureuy mah. Juheb nunjuk ka si badak. Lain teu bisa Nyi Aminah disebut jadi anjing teh kumaha? Cing jelaskeun nu bener. Kumaha lamun Syekh Pasasmita datang heung ngamuk? Ka Jang Juheb. Sedang ada tempat Sasmita teh pada ngajahoeun ku sarere oge. Uhun wani ka manehna atuh. Nya asalna mah kieu mang, bieu kuring jeung si badak teh keur tingjareun tua dina korsi. Ujug-ujug jerit, kadang Nyi Aminah ngajerit di kamar. Gancang ku kuring jeung si badak ditempo ka kamar, ana bareh teh. Kasampak atuh Nyi Aminah keur gagarabagan bari ngarupukan maneh ku simut. Geus kitu ku kuring dibuka simutna, kebeg kuring reuwas nulin heuheureuyan. Ningali beungeut Nyi Aminah robah jadi beungeut anjing atuh. Teulila awakna ge robah wujud jadi anjing. Geus kitu jeleng eta anjing luncat asup ka kamar Ibu Mariam. Matu Ibu Mariam teh ngajerit. Kalawan diburu ku kuring, samalah anjingna ku kuring dikadek atuh. Tapi eta heran hati teu bentol-bentol acan. Balah mah kalah ngaharengan ka kuring. Si hungna tembong meni rangeteng. Atuh kuring jeung si badak teh ngejat kaluar sabab sieun dirontok ku anjing. Juheb ngajelaskeun sacara nyaho manehna. Harita teh atuh nu ngadarengekeun. Eueuh saurang oge nu teu ngarasa kaget ku ayeuna Nyi Aminah teu pugu-pugu robah wujud manusia jadi anjing. Nyaan keur anu arungah ka imah Pasasmita kabeh ngarasa heran ku ayeuna Nyi Aminah jadi anjing. Teu tepi ku pikir teu kahonta ku akal. Ceuk yeunaha. Memang kunu teu nyaho jujutana mah. Ngarasa maneh aneh, ngarasa helok naon pangna Nyi Aminah robah wujud jadi sato najis model pardi lanceuk nageus palastra jadi bagong. Padahal duanana ge sarua padakeuna ku Supata ti Eyang Ratu Halimun Badar. Dumeh pardi jeung adina sakandung ngalampahkeun hiji kalakuan nu nyimpang tina dadasar kamanusaan, kasarna mah ngalampahkeun jinah jeung dulur sakandung. Pukul 1 tengah peuting harita masyarakat di eta tempat masih keneh ngagarulung. Sawareh ting palencerong nempo anjing di kamar bari teu jauh ti Ibu Mariam anu can eling-eling. Tapi saurang ge eueuh anu wani ngadeukeutan ka eta anjing sok sumawana ngaganggu sabab ngarasa sieun. Buktina di kadek ku Juheb ge teu bentol-bentol acan malah malikan rek ngarontok. Waktu para mitra masyarakat di eta tempat keur ngagarulung, guru tak Pasasmita jeung saurang ganekna datang kalawan ngarasa kaget nulain heuheureuyan di imahna nyampak loba jeleng. Acan unggah-unggah acan Pasasmita geus nanyakeun ka nu ngagulung di teras. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso.
sadaya. Rewasi para wargi sadaya. Para mitra kaum dangu, sakumaha nu kauninga para wargi sadaya. Can unga-unga acan pasasmita geus nanyakeun ka nu ngagulung di teras. Aya naon ieu teh baraya? Aya naon ieu teh? Pokna tapi nu dilaluar saurang ge eueuh nu nemalan malah pada mengled. Ari katamah-tamah pasasmita teu sirikna ngadupakan ka nu di teras teh para wargi. Bus ka jero nya kitu keneh loba jelema. Juheb, Badak. Aya naon ieu? Pasasmita nanyakeun ka Juheb jeung ka si Badak. Oh, iya bah. Nyi Aminah bah. Juheb nemalan teu jelas malah ngeleperesin ku pasasmita. Kunaon si Aminah? Kunaon? Mangawe tu unian kamar bah. Ukur sakitu Juheb nemalan lol pasasmita ngelol tina lawang. Breh katingali aya anjing jijirin Ibu Mariam pamajikanana. Celeng anjing luncat tuluy sadadi gugukan bari ngalenotan kana suku pasasmita. Atu pasasmita kentak munur edukasian ku anjing duka gila. Juheb, nah ya anjing asup ka kamar ha? Jeung eta indung budak kunaon ngalempar hidu? Pasasmita nanya di ka Juheb acan ge Juheb nemalan. Barakata ka denge sora nu seuri meni babarakatakan. Kalawan nyarita sora handaruan si horeng nu babarakatakan teh jin balakacaba. Penak deui para mitra sareng jin balakacaba. Sasmita aninga mondong gaget mondong di bagi aral subaha mu ayana gajanian nudumiba ga anak aniga duaan zamalah munu di bagi mi undeng ngeur diri aniga khususna umumna gerizak ngameh nuga semut manungsa nu masih gene gumelendang di ngolong langit nangdu ngeur aniga ngaraja helo naun bangna anak aniga nuanana roba wujud nu asalna wujud manusia jadi wujud syado najis syado nu niharam genggu manusia anu nganut agama Islam mongan anak anika geus nuas ngalambahkeun hiji ngalakuan nu dilarang ku agama nu nyimpang tina dasar kamanusiaan nyimpang tina dasar agama teu matak jadi pujian malah jadi kutukan nu maha kawasa. Jadi kajajab ger manusia gini. Eweh dini duna. Eweh dini duna. Andara ani yang lanjut syakanu. Sadelesan geni dinu jadi baba. Moga ngalaguan ya model syado. Numandak masdi anak aniga wujud jadi syato. Kitu para wargi sadaya kekecapan sora nu tanpa jirim. Atuh puguh we keur anu ngadarengikeun mah babakuna tatangga pasasmita. Pada ngarasa sieun pada ting puringkak bulu punuh. Ari katamah-tamah ngadenge anjing babau ngelamatna keremuraikeun simpena peuting. Samalah kari sababara urang dinu araya kene. Sabagian loba nu geus pada baralik sewang-sewangan. Kitu ge meni teu sirikna lalumpatan. Sedeng pasasmita ku ngadenge caritaan kitu. Tinu teu ngajirim teh lain sieun atawa sadar malah awong-awongan bari nyerilik kaluar. Dituturkeun ku ganekna tiluan. Saha silainga? Manusia atau jurig gelo. Lamun manusia hayo geradu hareup anjing aing. Mondong ngacoblak hidusya. Bari teu daek nying hareup ka aing. Nah dikira aing ngaran si Sasmita rek muringis. Rek seberhate ku bantaran nu kitu batut.
Rek manusia biasa, rek juring, setan, genrebo, ayo siang adil. Nyangal baik si setan. Pas Sasmita kuku gubuk berinap sunang lagi direkalawan nyabut keris sagala. Pamahanan tisa urang jago tipa kidulan talayan disebut keris gagak rancang. Hiji pakarang nu ampuh barakatak datang deui anu seuri siga nu suka naker. Ya, aninga hemat ya si Mina. Hebat aninga. Wani ngomong siagala. Dengan naon aninga gengi wawane. Jungi gubang ardi. Mengharang gubang abisya. Malah akhirnya aninga luhur ilmu. Bisa ngalap ilmu nu hese nyar tani ngunana. Hese tani ngunana syoten diri. Tapi ngkema baka inu baris naningan anika saya seminta. Tainya wayah nak banika kunu dumarima boga anak dua nana roba wujud. Dabongan amal perbuatan anak. Bungan kalakuanana nyarimpang tina dadasar kemanusiaan. Si saha manusia nulua serong, milampa serong jeng satung turunan sira. Sato ngaran, numadak anak anika jara di sato. Kitu para wargi sadaya. Carita anjin balaka cabak muka dua kalina les geus kitu mah eueuh sora naon-naon harita teh. Kari sora sasatoan anu biasa liar ti peuting. Atuh sakedapan mah pasasmita ngahuleng kitu di anak buahna saurang eueuh nu ngaromong sakemek-kemek acan. Heuleut setengah jam ti sabada aya nu nyarita kitu tanpa jirim. Ujug-ujug les anjing teh nu keur disinghareupan ku pasasmita jeung ku anak buahna sakiceup leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Kekanyahuan kamana korolos. Puguh keur pasasmita jeung anak buahna ngarasa kaget mulain heuheureuyan ku ayana anjing ngadak-ngadak ngiles. Ngaso heula para mitra ngaso. Sadaya harita para wargi sadaya pasasmita tulu nyarita. Or, kamana anjing teh eueuh jue beuy? Badak, si kene keur ngadepoong dirinya sia. Kamana ngilesna euy? Cing teh ka kolong ranjang euy. Pasasmita nitah nempo ka Juheb, kojengkang Juheb asup ka kamar tuluy tunga tengok ka kolong ranjang. Tapi weleh di kolong ranjang eueuh naon-naon. Duh, di kolong ranjang ge bae. Tema Juheb muniang dinang tu. Hai hai. Na kamana atunya euy? Pasasmita kaget keur kitu kadenge sora awewe ceurik ngabangini. Tapi teu katingali jirim ari disadana mah sadari kamar Nyi Aminah. Kalawan nyarita lirihna keur pokna teh kieu. Ama, ibu hapunten abdi ama. Wayahna ama sareng ibu ku abdi dikantunkeun. Nu tangtos moal tiasa patepang deui.
saya tu senama abdi nuturkeun pangabdi ngalih alam. Ama sareng ibu kada sobar ulah dianggo emutan jalan parantos dugi kana takdirna abdi sareng Kang Pardi kada kieu. Ama ibu rumaos. Rumaos abdi sareng Kang Pardi tos ngabohongan kan ujan sepuh. Sakali deui abdi nada dihapunten samudaya kalepatan lahir tu makaning batin. Kieu geuning karaos nari janten jalami nu teu gaduh dasar agama ama oge ibu. Sapunyere pegat simpai ama mengdugi kawang iya abdi tiasa patepang serang ama kali ibu. Kang, Kang Pardi, Kang Pardi antosan kang, abdi antosan kang. Kitu para mitra cek soranu kadenge kupasasmita jengku anak buah. Jep soranu nyarita tanpa jirim jempe disusul ku anjing babawung lamat naker. Sorana melewung mepeskin jempling napeti. Si horeng nu nyarita kitu teh Nyi Aminah anu geus robah wujud jadi sato najis. Sanasib jeung Pardi lanceukna. Ku dasar eta pasasmita ngarasana langsa oge teu sangka anakna ngan dua-duana leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Tina wujud manusia robah jadi wujud sato. Kabingung ngagugulung kasusah nyayang dina jeroin dada pacampur jeung rasa sedih. Mana nu jadi pamajikan can sadar-sadar. Mana nu jadi anak areueuh. Tapi nafsu jeung amarah mah teu leungit-leungit malah tambah nguntab-nguntab. Ngageremet gemes nulain heureuyan bari boga itikad tetep arek maragatkeun nyawa Mang Darta jeung anak pamajikanana. Komo ayeuna anakna korban nu teu munasabah. Keur pasasmita geus nyoko timuruna ka Mang Darta yen anakna didoliman sacara sihir. Samalah anak buahna aya kana 10-na urang. Timangkukna kene geus diparentahkeun ku duniangan Mang Darta jeung anak pamajikanana. Malah pok pasasmita moal genah panasaran pati-pati ponok umur ge aigeus numpes si Darta jeung anak pamajikan na cenah kitu. Atuh saja batik itu pasasmita jadi leuwih garang. Tong boroning kanu sejen sanajan ka anak buahna ge luas nyiksa setengah pae. Lamun anak buahna teu hasil tina babadog rarampongna. Kudasar kitu anak buahna ge kabeh jadi gararang. Jadi tamah ngagalaksak ngagangsing harta bana rakyat. Rakyat-rakyat di pakampungan. Cek cohagna mah dibikin dipenta, teu dibikin dipaksa, malah jeung jiwa-jiwana diparagatkeun. Atuh puguh we, sabagian loba rakyat-rakyat di pakampungan dina waktu ieu teu kurang kunu tagiwur hate. Teu saeutik nu susah, teu kaura boga bana boh lebo loba boh saeutik dirurud ku bangsa rampok jeung begal. Anu baroga kene bana samodel ingon-ingon gancang arinit ngadon nyaung-nyaung di pagunungan. Dumeh sieun dirampong. Akhirna mah diungapi lemburan beurang peuting jadi sepi jempling. Arang para mitra aya nu kumalang preng nyetep pada nyingkurkeun diri babakuna mah nu ngarora kene. Komo barudak parawan meni eueuh saurang-urang acan. Ceuk paribasana eueuh keur ubar panon-panon acan lain bobohongan. Heuleut setengah jam nyedek ka subuhnakeun. Ibu Maryam kakara sadar ngareret ka pasasmita. Salakina nu keur ngajentul diuk sisi ranjang. Pok Ibu Maryam nanya sorana semupeura. Geuning eta amana iraha datang ama? Pokna bari neuteup. Bieu kakara Jawa. Kumaha yeuna teu anu karasa? Pasasmita nemalan kalawan malik tumanya. Ngan karilieurna we ama Ari Aminah ka mana? Bieu cikeneh ka dieu jeung ibu ngagereneng yeuh ngareneng ngedeng. Ibu Maryam nanyakeun anakna majarkeun teh keur ngedeng ngareneng. Tuh ning nganggur ngaleos kaluar budak teh rek ka mana cenah Juheb? Badak cing itu geroan Nyi Aminah rek ka mana cenah ngadon ngabeng-beos. Buru-buru Juheb susulan bisi kaburu jauh manten. Pokna deui titinggalian Ibu Maryam Nyi Aminah ngaleos kaluar. Mangga-mangga ibu mangga. Tema Juheb bangun geumpeur bari ngaleos kaluar. Tapi teu kebat ukur sarsere teras. Kitu sotenan ulah henteu teuing. Henteu ngagugu teuing. Ongkohan diharewosan ku pasasmita. Pura-pura rek nyusul Nyi Aminah. Teu sakumaha lila Juheb ka jero deui kalawan bebeja. Bade kapayun heula we sareng ibu, sareng mohon bade baranggal heula sareng teh. Juheb ngabohong. Heuh, kajeun ari rek barang beuli mah. Titi tadi susulan sotenan bising ulin tepuguh budak teh.
Eta we budak teh teu pantes ngadon make rok hideung padahal geus pantes make rok nu warna pucuk cau. Hayo disalin ku rok warna hideung. Amana deui lain heungeung geureuhkeun budak make rok hideung teh sabab teu pantes budak sategep-tegep make rok warna hideung. Ibu Maryam rada ngageleundeng titingalian mah Nyi Aminah make rok warna hideung padahal anjing hideung para mitra buluna malas. Nya keun we engke ku amarek disalinan deui. Geus aya nama ibuna tong loba nu dipikiran teuing. Gerajag-jag we. Angguran mah kawasa sari, da ieu mah harta bana urang loba deui tuh. Da hareun teu kurang pakaya pake loba. Hayang naon moal burung ka sorang. Bumadak ulah sok loba ting nu dipikiran. Ceneta perkara nu jadi anak di 2005 ku si Wawalak Sidarta. Tong leutik hate tong dipikiran teuing. Keun aya ama nu baris malesna. Samalah maksud ama lain Sidarta na bae. Tapi anak pamajikanana Sabono Royot manehanana ku ama ditumpas kabeh. Geus semua pasti deui sakula wedet ditumpas. Geus semua jauh tina sangkaan ama pangna anak urang kitu teh dihianatan ku Sidarta teh. Anu matak wajib manusia kitu mah. Pokona mah dibasmi ku ama. Sabono Royot ditumpas kabeh. Sakula wedet dihancurkeun kabeh. Sama lagi sabar apoe anak buah ama sinan yang Sidarta jeung anak pamajikan anak. Di mana geus kapangi sinan digusur ka dieu. Ku ama sameh diparagat kenyawana rek dikakaya heula sina karasaeun ku tulang beuheungna. Bongan hianat ka anak urang. Temal pasasmita rasa nama asa aing jelma jembener. Rasa aing jelma jujur make boga itikad rek nganiaya anak deungeun bari Mang Darta disebutkeun jelma tukang hianat. Sok padahal para mitra sadaya dosa jeung kadorakaan maneh nage teu kawadahan numpuk dosa gede dosa leutik. Geus kitu mah pasasmita tuluy ngoloyong ka cai rek bebersih. Sabab di luar geus katingali rai-rayan caang, mangsa peuting geus kasilih ku mangsa beurang. Waktu nu baris kasorang ku para insan samangsa beurang. Anu walahu alam bakal kumaha jeung naon nu baris karanapan ku sakumna insan nu masih keneh kumelendang di alam pawenangan nu nganci keneh di kolong langit. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso ngaso ngaso. Mitra sadaya, urang mapai heula laratan para wargi. Urang nyungsi ciri nu mandiri ngudag carita nu kaliwat malah manar nyambungkeun catur.
manyangkeun carita sangka nyusun entep seureuhna merele jentre nu dipedarna. Saurang lalaki nu piumureun kurang leuwih 50 taun dina hiji poe kirawan cihaneut moyan ini ti imahna kadua pamajikanana. Leumpang meni bangun anu rurusuhana keur lalaki nanggung anggal di bulan ku samaksa heulai jeung beas ditumpangan ku seeng tambaga. Ari awewena ngais gemolan pakaian bari nungtun embe sasiki. Si horeng eta lalaki adina Mang Darta anu katelah abas jeung pamajikanana katelah Tarsia. Sapopoe sok disebut Nyi Iya. Manehna rek ngadonuturkeun Mang Darta nyingkurkeun diri atawa disebut ngungsi ka Pasir Cilintung. Kulantaran ngerasa sieun ku perkara loba rampok jeung begal. Samalageus aya dua urang tatangga abas dikaniaya ku rampok. Dumeh dipenta barangna teu dibikeun. Wanci lohor harita Mang Darta jeung Nyi Rukmini katut si Sebul jeung saurang aki-aki tayalian kapi akina Mang Darta keur ngawarangkong ditepas. Bioya pamajikan Mang Darta keur di dapur barang gawe jeung pamajikan Hadimi nu katelah bioma. Ari Mang Hadimi keur ngarit lebahkeun imahna. Barang Mang Hadimi cengkat maksudna rek balik samalah tolomong dieusi ku Jukut geus dipanggul. Ditumpangan ku sampe meunang ngala ti kebon dua tangkal meunang ngarabut. Katingali aya saurang awewe nungtun me dituturkeun ku saurang lalaki nanggung angel jeung tolomong ditumpangan saeng tambaga. Gerenteng gerendeng Mang Hadimi nyarita jeroeun dadana bari mencerong kanu keur laleumpang dina galengan. Ai saha cenah nuntun me diiringkeun ku saurang lalaki nanggung seeng nanu rek ngungsi kitu atuh rek ngajual me katingalina mah sigare ka dieu rek terus wae lempeng ngeuning tuh kitu dina gerentes hate Mang Hadimi bari teuleupas dina paneuteupna. Sanggeus deukeut ka Kara Hadimi awaseun kalawan apal horeng adina Mang Darta. Geus sidik apal mapok Mang Hadimi nanya. Har geuning kilanceuk jeung aceuk. Panyana mah saha we borotita tadi kukuring diteges-teges. Wayah kumaha ti lemur? Pokna bari ngecageun tolomong deusi ku Jukut. Ti lemur mah isuk keneh kira-kira jam 6. Kumaha calageur euy? Berkah kilanceuk, nama tuh raya Mang Darta ge karumpul di sarerea. Nah, Kang Darta tadi lain gitu. Jadi ditu, ringeus di mana atuh? Temal Mang Hadimi para wargi. Regeyeng ngangkat tolomong nu diisi ku Jukut, tuluy ngaleos dituturkeun ku Abas jeung pamajikanana. Kang, aya semah yeuh sasabeul. Mang Hadimi ngabejaan ka Mang Darta anu keur ngawarangkong. Meh bareng pada-pada ngalalieu. Waktosna sae para mitra. Leuwih ka dieu heula carios nyambung nu judulna nyaeta Rukmini Nagih Pati. Ieu dongeng karangan Wa Tatang dina bagian ka-29. Insyaallah urang teraskeun enjing dina bagian ka-30. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui mangga wilujeng kantun bae permios.